Hari kutub utara atau kutub selatan? Lain eta, tapi iya. Kunaon maksud aya matematika? Cek buku nu baca ge, lamun aya matematika, urang teu ngembangkeun matematika. Maneh nanti teu, lamun matematika teh ilmu pengetahuan. Padahal matematika jeung ilmu. Saya ngomong jeung sarapan Assalamualaikum mah. Si Asep mah lain sarapan Assalamualaikum. Mana mah unggal poe kan buku IPA di mana? Tuh di rumah. Jadi baku. Tadi nulis di pokok depan tuh pokok nulis badai mah yang anda tak aham deui. Ih, kumaha paman penasaran nih. Kalau salah, kunaon sih? Make ngancurkeun momen nu keur berharga ieu. Set, uruskeun ieu udah sok keadaan cau. Iya, Bos. Foto. Rek naon di kursi urang? Kayak mana di kursi urang? Kayak kursi urang penyakitan deh. Terus minit-minit gitu ah. Sama ngangeuna Asep kumpul we. Emang manehna teu bisa nyadar bisa kitu banget mirip si kakek si oge. Lain terek mirip kan nih, malahan bareng sikat Nah maksudnya? Mana nyebutan sikat saya ke orang? Teu jalan kemana? Eta kemari indungna ani karek beli sikat, alus pisan. Nu dipaksa ge alus. Bener. Awas ya. Kamu mana nyebutan sikat saya ke orang? Dedi bin Abdullah. Awas ya. Mana nih? Pasti dikeluarkan di sekolah itu. Tinggalkan we. Bisa jadi inget. Ya, mohon Ina. Ina. Pandanganna saya kemudian kelas-kelas nah. Kamu bisa? Kumaha carana Dedi? Karena kita sedapnya Ih, gombal. daripada gembel. Yuk. Dedi mah. Ina, turunkan bututna tuh. Yang naon? Pada ngirim cinta abdi lewat butut. Tapi HP nama teu aya bluetooth nah. Serius lah, tayage. Ya, tong geuning HP abdi oge. Hegae lah jeung Ina mah. Dedi mah gombal. Nya daripada gembel sok. Morning lah. Morning. Ibu mah morning. Tong Inggris tuh Bu. Pakai bahasa Sunda we. Bahasa urang sararea. Lamun ibu ngomong bahasa Inggris, berarti ibu teh geus teu cinta deui kana bahasa jeung budaya urang eta. Bahasa jeung budaya Sunda teh. Cicing maneh Dedi, kos nu nilai alus wae maneh mah. Heula berat. Ieu penampilan geus teu paena. Jangan teu ieu teh baju teh menang beli di mana? Jangan teu. Teu London barudak ieu teh. Nama urang ulangan, siapkeun kertas lembar. Dua lembar oge heuh, kumaha. Ya ampun, Miss, leuseuh tah siap, sok waktu, Miss. Terus mau nulis teh nangis kudu ada status gitu nulis teh apa? Ulangan mah. Punten Bu, abdi murid pindah di Bandung. Serta sekolah tadi abdi kudu loba ka kelas ieu. Oh, jadi mana teh murid barunya di Bandung teh. Tapi tong sobat ibu-ibu dari ibu-ibu mah. Oh, punten atuh Miss.
si baju tutup botol ini. Nya, bukan kerjakan waktu nanti tadi beak. Ya tuh ya. Time is over. Kumpulkan dulu untuk dengan Kayla. Nya diumumkan ayeuna hasilna. Ieu Ina 75, Lilis 50, Iis 78, Usep 65, Erni 80, Anissa 88, Adu 86, Asep 100. Nu terakhir, ieu si Dedi 0. Mana teh meni bersih? Pira kertasna meni bersih gitu? Aya hiji acan. Aduh Miss teh kumaha sih? Pernah diajar agama teu? Ya Miss, sabenerna Allah teh resep kana hal-hal anu aya sangkut pautna jeung kebersihan. Jadi lamun kertas ulangan abdi bersih, nya berarti abdi resep atuh kana kebersihan. And save the world global warming. Ya, Sis, keluar Sis. You non bos? Nah, biasa we, tinggalina segan keur naon? Nah, mayeun. Urang mau persiapan jam UN pisan. Waktuna sakedeung deui. Tilu minggu deui seteh. Sarua bos, aya teh nya cara jang lulus UN tapi gancang instan gitu teu kudu repot. Mi meureun instan aya di carana. Carana Eta oh, bisa. Udah ya? Tapi Pak, Iya deh. Tadi kan namanya salah. Jena, ngaran lengkapna Jena Suryadi Tingkat Mangku Bumi Mangku Langit Kaberatan teu kaduga-duga. Masya Allah, eta ngaran panjang-panjang teh. ih, ya lo suka ada tukang cireng make tukang segala. Geus nyaho urang lapang, teu nyaho suka bertemu urang geus organ tunggal. Lilis bisa teu aya ngomong biuna tong diukir, nambahan goreng teh nya sama terus dak tukang cireng na we atuh rek jualan tol mah. Geus coba mana we nomor mesin cireng ke urang beli kara-kara nulis kerek di cireng mah. Rek mah bisa liat. Lain. Spaghetti baby lain. Terus tahan mama tuh. Sama gopean. Ira. Dukunnya di mana dukunnya? Di mana tuh itu jalan bener tuh? Kumaha tuh itu Usep ih? Duka. Usep Paligin itu untuk di ke si mana? Dedi. Itu di mana Usep? Ya Allah. Ya bukan itu si Dedi ieu teh. Kalem atuh Dina. Dap di tepi. Di asa kesana ranjang ya teh Dedi ih. Kumaha tuh itu kan nepi-nepi. Salah bos si Jena teh ngabejaananya. Bener sih eta mah. Kumaha Usep ih ieu teh kumaha Usep? Serang atuh Ina. Nonton Dina. Maksudna arurang datang ka dieu teh, harusnya jemput mah ka depan.
Mbah, maksud kedatangan orang tadi teh bari nyungkeun kunci jawaban satu UN. Bisa teu, Mbah? Gampang. Asa aya Maksud Mbah, duit gitu. Sok, bukan. Mbah. Ya. Pan gelap sih, Mbah. Dijamin lulus ke Mbah. Nah, Abah jawaban dengan teh hungkul. Kan bete bener. Berdua, jadi marane bisa bener kabeh ujian. Oh, Bah, turun atunya. Tuh, Bah, turun ya. Bah, turun ya Bah ya. Bah, lulus ya Bah ya, lulus. Ausok gawe mana? Mana tuh bagi-bagi duit mah? Ya, cuma kok sama aku sama ngomong Surya Karuna KPNT. Are you ready? Ready. Miss, I'm done, Miss. Serius? Target 18 menit? Abdi oke Miss beres Miss. Abdi ge Miss. Abdi ge, Min. Abdi oke Miss. Nyantol kamu beres mah baik keluar tapi kumpulkan banyak. Enak. UN tos beres. Kayak nangkep deh. Tebanan. Iya, Bos. Ulah ka India-Indiaan isu keneh tuh tingali tutup foto jeung babaturanna can kaluar. Berak urang geus kaluar. Emang bener teh jawaban teh? Percayalah ka dukun eta. Ih, geus tadi coba. Iya. Tadi mah Rani maca soal tuh sih. Ngeliatin anjing terdak, ini Aina tadi dibagikan kelulusan. Barudak, anu teu lulus nyaeta Dedi, Ina, Lilis, Iis, Usep, mane teu lulus? Maneh bisa oge lulus, tapi kudu balikan deui ujianna sabulan deui. Jadi Abdi masih aya kesempatan kanggo lulus. Mohon marane diajar sing serius, ibu arek indit heula kalender Sebenarnya si Jena teh sakompo jeung dukun teh main nama kan untung-untungan hungkul. Bagus. Orang ketipu deh, masih banget gayung. Tapi keseliwat lah. Murid orangnya anu salah. Ampurannya kan, kamu boga salah kamunya. Berogenya berdak, anu pernah dijahatan kurang. Sebenarnya orang yang sangat kurang amannya biasa lagi. Nggak saya nama orang sholat ke masjid, orang tobat dan masuk aja. Ih, nah, masih serius deh.